Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang dangu deui mitra sareng simkuring dina acara ngadongeng Sunda manawi mawanawian gitu bahan katampi dina jejer carios siluman belut bodas bagian ke-14 naraskeun anu katuna dinten kamari dina bagian ke-13 karangan simkuring manawi bahan katampi manawi layak didangukeun gitu nya. Kamitra baraya dulur-dulur di lemur baraya anu di kota saudara salam dunia tong hilap di like di komen di subscribe di channel Sunda Bandung Kidul sareng simkuring kanggo bunti banyaran mangga supados teu nyangkolong teuing kana waktos ieu urang kawitan wae anu dina judul anu carios nu kakantun dinten kamari dina judul siluman belut bodas bagian ke-14 mangga maranco manco kocapkeun kamari teh keur gunem catur gitu nyaritakeun rek ayana dibahayaeun atawa mun ieu mah rek aya kiriman panyakit ti kedur gala pamenta kirewo anu dipikeun nu apal pangheulana nyaeta Nyi Sari jeung dibejaan Kupati di Kerajaan Rancagahar Buana nyaeta Pati Kalaider dan juga ngodar ider manehna mah. Tah kitu tong hariwang mah da abdi oge pasti ngajaga boh ka Kang Ohim boh ka sararea nu aya di lemur ieu khususna ka keluarga emak umumna ka balarea nu aya di dieu tong hariwangkeun da abdi oge pasti ngebantu kumaha ieu Kang Ohim anu dihareupna atawa anu dipercanten di dieu. Atuh ari kitu mah nya syukur we atuh geulis. Ngan mama manghariwangkeun we. Teu kada hariwang makeun we. Nyai Abah mah nyeta sidik sieun gitu sieun aya mamalan ake akhirna moh ulah sampaikeun ayana naon boh ka urang dieu boh ka keluarga Abah pribadi khususna ka Yang Ohim moal abdi nu teu ngualer kenaon atuh pun rama ka dieu bari jeung sajalantaran tos dicarioskeun ka Abah ka emak ka Kang Ohim. Atuh syukur ari kitu mah mitra geus gunem catur kitu seor sora angin mimitina mah rada soheulah kitu teu jauh gede lebug angin teh paranon tetanggalan teh di laluar jeung semua guru gitu tah datang merenang bisa da manuk gagak kilkeling teh anu pangiriman hidur gala kurilingan ngulincer mata beureum bamatuk koak-koakan bari ngulincer eta lemur walau alamu soad gitu nya anu diawurkeun naon-naon nama da ieu mah dongeng mitranya papan teu sangkana ngahibur gitu dah
dituluy ku kurilingan eta manuk gagak teh bari jeung peuting angin ngaguru tatangkalan cing palanaon atuh warga teh rada cing karoceak oge komo kolot mah bararijil ayah engek kusdah di luar aya naon tajangim ke kedapa orang tinggal ku abdi keluar we atuh ohim teh ningali di keluar seah angin tatangkalan cing palanaon dadang-dang daunan cing rapeng gitu ketebak angin sakitu gede jeung aya sora manuk koak-koakan di sabeudereun eta lemur aya naon ja angin bah man angin gede geus ka jero deui bisi nanaon abus bisi aya nu ieu bisi aya nu teu pararuku loba idis ngahariwangkeun mangahariwangkeun gitu kan nu jadi anak moal bahkeun cik kurang tagogan ku abdi naon eta teh da teu sisinarieun aya nu kieu di lemur urang kakarak nya apa abdi abah tong hariwangkeun we daya Kang Ohim jeung abdi geus keun we naon nu datang urang singareupan Mitra atuh manuk teh tuluy ngulincer paralak boh kanu daun-daunan boh kanu kenteng imah boh kaburuan gitunya paparalakan gawas geusik gitu dah geusik diawurkeun gitu tekung silila angin beuki gede jeleger aya kingkilabaheul aya gelap gitu tong hariwang akang keun eta mah da ukur jejeunnan manusia ya ku akang ge karaos nyikeun we antep bari ngadoa menta-menta kana Maha Kawasa Ohim teh tekung silila rep weh angin teh nu sakitu keur maceuhna keur seahna nu paparalakan teu eureun-eureun rep eueuh cempling malahan mah sora manuk teh ngajauhan deui ngadon ka kulon tuluy kebat ngulon asola sekedap mitra coba akang tinggal gara sok dinu ieu we dinu buruan nu ieu nyanak batre hayu jeung abdi urang tinggal mitra atuh Ohim teu talangke nyokot batre ka jero geudig geublah kidul kana aya palataran paranti arulin barudak ari beurang teh geus kitu barasat teh batre teh di sebrot kana taneuh pek teh katingali aya jiga geusik tapi rata kitu sarua baruleudna teh tapi henteu ngagunuk itu mencar gitu nya tuh Kang
ieu mah lain nanaon, ieu mah ieu naon teh lain sambarangan nu diawurkeun geus antep entong dicokot atau dicagap antep we Kang keun ku abdi di ieuna dicokotna. Oke sari gep atuh dicokot dirauh satengah rada dikerawukeun gitu nya sangkan bebenang aya kanu 4-5 sikina beunang kunyisari teh eta teh anu jiga keusik tapi sarua gedena teh lamun dieukeun mah jiga ka beas gitu nya ngan dieu mah semu baruleud gitu hideung atuh pas dicagap atuh warga teh bararijil da naon Kang Ohim Jang Ohim ayeuna teh aya aya nu paparalakan jeung anginna sagede nyeta gitu Pak RT mata abdi ka dieu teh Tah ieu Pak RT tinggal naonnya nu gitu kusik lain nih sanes ieu mah sanes keusik sok gara tinggal sok atuh mitra warga teh nyarampeurkeun aya jeung lebe sagala da pan geus aya angin gede gitu nya matahan mah rendaunan oge diburuan pabalatak gitu man dipilihan gitu nu rada ngaguluk dirawuh ku Nyi Sari tuh ieu tinggal Pak RT palebe Akang tuh bari nemprakeun leungeun bari jeung nya ka eta kawas anu jiga para jiga beas kitu nya ngan hideung gitu hideung terus ditutupkeun leungeun Nyi Sari teh landung dihaseup tina leungeun Nyi Sari wah kabeh ge arolog bari jeung dibatrean ku sararea eta leungeun Nyi Sari ari pek teh pas dibuka jadi seuneu mitra dina dampal leungeun Nyi Sari teh seuneu ngabebelah bari jeung semu ngapung gitu nya ngamang itu dina ramona teh jiga pesulap geuningan TV aya gitu tekung silila kaluhur we si eta seuneu teh pes pareum ieu teh pami paracanten mah orang dieu ieu teh kiriman luka mudah-mudahan we atuh tiasa engal katarekahan atau engal ka ieu kahalangan pami henteu mah ieu teh aya bakal kurang hade ieu kalemur Nyi Sari nya RT itu Nyi Sari ge bakal aya kawas aya nu ngirim panyakit atau warejit ieu teh kumaha Jang Ohim kumaha Jang Ohim kumaha nya lampah palebe bari jeung keh batu geus sedikeun kaayaan riut cenah lebe palebe ku abdi we nyariosna lah supados ieu keun pada palebe mangke teh bebadanten we urang ieu jeung palebe keun ku abdi heula urang ngobrolna jeung Jang Ohim jeung Nyi Sari
nya aki siurakeun we aju heula lebar entong waka ieu ari boga kasakit mah make jeung bijil sagala deui ieu mah aya sadas mah nya ada cicing wae ngadenge nu teu pararuguh di luar wok lebe bari jeung geriut gitu nya lebe satu udah ngomong wae bisi katutuluyan rieu teh pok bahidis usik kieu ieu nama Disari cik kumaha pangladekahankeun ieu naon ieu nepi bakaleunana ieu bakal aya nanaon mamalah naon ieu ka urang lemur ka urang sararea wow RT ke atuh urang ieu heula naon teh urang taluntik naon ieu maksud jeung tujuanana jeung naon ieu naon teh urang tungguan heula cik nepikeun ka peuting mun tepikeun ka peuting eueuh urang tingali we isukan kumaha naon kajadian udah can puguh karuan aya naon kerek aya kieu oh bener gitu jeung geus ayeuna mah baraling kue heula ka kabeh ulah waka gareumpeurekeun we heula cik tingali naon buktina naon kanyataanana naon mamalana ieu bakal aya naon ieu isukan nya mudah-mudahan eueuhna naon urang ngadaroa we atuh sararea ceuk RT Didi mun mending ge kitu we ayeuna mah tong galeumpeur tong sarieuna naonkeun we mending ge aruih we ka bumi anguran ge jaraga urang kali istri pilih ayana naon gitu. Kumaha eta Rona Din? Aya Rona mah PRT geus aya opatan di ditu opatan 8 urang. Oh alus kumaha Kang Rahmat aya? Iya abdi mah aya. Oh kadenya Rona keun ke kuring jeung Yang Ohim ka ditu ngontrol. Oh siap RT. Oh Kang Rahmat Mitra mohon RT engke mah urang ieu we urang muncul zaman ayeuna urang patroli kitu nya bisi itu bilih ayana naon bangpangana mah wayujang wayahna we baturan Pak RT pok bahidis sima isohna mah teu bijil imah we da kabeh awewe mau nu bijil sangkan ngajaraga menuga anak-anakna karegepan carakalan gitu nya itu kira-kira naon jeung him nu kieu batur geus marulang teh karitiluan opatan jeung ngisari keun Pak RT urang tinggal heula istilahna mah naon teh urang Bandungan heula nepikeun ka Kabuh 12 mah jam 12 peuting lamun eueuhna naon di dinya pasti isukan ya aya bisi gitu bisi aya naon oh atuh ari kitu mah keun kuring jeung wayahna we ke Yang Ohim baturan RT oh akang keun nya RT keun Yani garoan pamajikanana RT teh Aya naon Kang? Ain akang ngareka pasrona heula jeung Yang Ohim keun da
aya nanaon mah si Abah tah da di imah teu ka mana. Heuh atuh kade akang bisi aya nu teu pararuguh. Oh nyata sidik arek di Talungtik kitu arek di Bandungan. Mitra atuh pamajikanna heunya tujuan ari teh atuh. Nyai kumaha? Hayu sareng abdi we wios. Kajen Abah wih we bah. Itu si mata aya rencang. Ya ayo Abah mulang ya. Yo inung manehim karunya batur. Ya atuh gitu bah mending antosan we di bumi. Nyalah bah. Gitu we bah. Kan we kuring we jeung Ohim ketut nyisari urang ka Pasrona mah. Oh atuh kitu jik asuh nya Abah ya mulang ya. Leos atuh bah idis teh mulah. Atuh nu tiluan sarageud marau batre bedog teu leupas RT mau bedog Ohim bedog jeung ayeuna mah geus nyakuan mustika pamere ti Patih Kalaider gitu nya. Ya eta ngaran mustika teh Campaka Sutra Mas ye pameruh sagala ye nanti sagala ilmu atau sagala penyakit cenah ku eta geus kitu cing garedig atuh majugjug ka kantor pos ka Karona majugjug ka Gaduh Rona. Kebenaran aya opatan sidik bener geus dibagi aya nama jadi 8 aya 8 urang opatan ngarona teh Geningan aya Kang Ohim euy. wong turo kabagian turo Yahidi Rahmat jeung Udin ieu nama nu di pos deket belah kidul. Oh aya Kang Ohim. Kumaha Kang Ohim ieu kira-kira na ieu? Ikumahaun? Sok Udin kumaha PRT sok jelaskeun kumaha PRT abdi mangiringan we. Ohim geus we kieu ayeuna mah barudak kabeh. Rona cing Arya cing saring cing caring cing pageuh kancing saring set pageuh iket yeuh. Ieu geus aya kajadian anu aneh yeuh, angin ngegelebug, hujan henteu, dadaunan rarabuh, tatangkalan untung eueuh nu rarungkad. Ngan geus kasaksian jika aya nu ngirim teu pararuguh ieu ka lemur yeuh. Matak cing iatna keun dibaturan ku kuring jeung Jang Ohim katut nyisari ieu nyisari ge da ku nyisari kapanggihna teh kanyawan yen nu diawurkeun nu maralak paralak anu kenteng teh awas warajit cenah. Dongengnya Mitra ieu mah hapunten da ngarang gitu teu aya panginten dinu kieuna. Oh kitu bagi siap lah. Urang wala ieu atuh ari-arek aya ieu mah urang mawa termos jeung wanci kopi. Wah sia mah geureuh wayah kieu. Geureuh jam 10 ge aca leuwih seutik. Ke atuh keun kopi mah. Mitra Udin mah geus siap kan cikopi mah geus arek nyopot ka imah. Atuh Mitra
ngarobrol weh katiti tujuhan didinya katuti sari mah diwereh di cenah diu dina Bang Barung dina kantor pos daya bangku gitunya sejen mah aya nu dina aya nu diharanap gitu da aya bangku onggo aya bebangkuan panjang bari jeung nying hareupan durukan mitra teu karasa waktu geus manceran jam 12 peuting geus simpe geus eueuh nanaon geus istilahna mah geus lamun dibilang kawilang mah mun di ieu mah aman begitu ngobrol itu Tuh alhamdulillah Kang teu aya nanaon. nyanyi ngano dipika hariwang mah isukna ya isukan cik lamun isukan araya keneh teu nu ngabarak teh cik di dieu senteran di eta Kang Rahmat coba senteran kabelah hadinya ay itu nu kitu nu hideung kitu aya tuh dah dicokot ku Kang Rahmat ngan diulah goib ulah dicokot kabeh bejaan ka warga mun mangihan nu kitu ulah dicokot antep we oh nyo tuh nyo oh Kang Rahmat masalah mitra sekedap urang teraskeun deui mitra dongengna keun we urusan nu kitu mah keun aya Jang Ohim jeung Nyi Sari urang mah ayeuna bisi aya naon teu ngajaga teh bisi aya begal deui we garong bisi naon keun nu kitu mah ieu mah rada aheng ieu da ku Nyi Sari geus katohian ieu teh kiriman ti batur oh ya aduh ari kitu mah bade oh Kang Rahmat keun we ayeuna mah lah mararona mah biasa we ngan pami isukan coba tingali lamun aya keneh anu harideung eta omat bejaan ulah daek nyarokot atau nyagap gitunya komode dicokot mah ya beun ku di dieu ku kuring Jang Ohim diekeun ka warga sangkan ulah cuka ulah nyagap anu kitu sae atuh kitu RT ulah sampeikeun aya nu nyagap oh bener oi ku Nyi Sari mah kuat kahurung sia juga sulap ngapung seuneuna ge jolos we saluhurun sirah Nyi Sari teh jolos we ngilos mitra cag urang tuna heula carita Jang Ohim katut sararea kasih sapak sa nu araya di pos Rona katut RT sararea ayeuna urang carioskeun caritakeun Kidu Regala anu geus asa hasil ngawurkeun eta nitah si gagak keling panyakit atau warejit jang ka urang Cilisung Aing dilawan atuh euy.
Geus da diawurkeun tah ieu si Gagak Kling lagi geus balik deui. Kumaha Gagak? Alus hasil. Jika nu ngarti mitra manuk teh angguk-anggukan bari koak-koakan. Tuh aduh mah. Kudu cik hayang nyaho isukna kumaha ieu ketakna. Tingali we isuk atuh. Jigda ka Bandung mah maneh balik. Aduh, tarawang we ti dieu ku guru. Siapa ngabarikeun wae nanaon teh. Dengan ukur ayeuna mah da sidik mah bisa kata-kata rawang. Da waktuna kaburu beak. Mitra apunten waktosna ka Bujang CF pen anjing urang teraskeun deui dina judul siluman belut bodas bagian ke-14 anjing urang teraskeun di bagian ke-15. Ka mitra baraya salam dunya tong hilap di like di komen di subscribe di channel Sunda Bandung Kidul sareng simkuring Kang Gugut. Apunten nu kasuhun sakitu nu kahatur ti simkuring. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.